jadi seleuwih kadarat jadi salogak. Kehidupan ekonomi masyarakatnya bagaimana? Kehidupan ekonomi masyarakatnya adalah masyarakat yang ngahenang ngahening, ngeunah nyandang ngeunah nyanding tapi teu nyandung. Kekayaannya bagaimana? Kekayaannya adalah reaketon, buncir leuit, loba duit, bro di juru, bro dipantau, ngalaya di tengah imah, di pipir aya petikeun, di kolong aya si jago, na parango aya si di kolong aya si jambrong, na parango aya si jago, sistematik.